Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa jamilna ya badi'as samawati ya dzal jalali wal ikram bil fasahati wal balagati wahlul 'uqdatam min lisani bi rahmati sumata linuzuluhum illa dzikrillah. Amma ba'd. Para jamaah nu alhamdulillah urang dina ieu wengi biasa dipertemukan deui ku Gusti Allah lewat babakan ngaji dinul haq. Mudah-mudahan masih ngajadikeun wasilah keur kana diri urang atanapi diri ieu selama ku urang dibawa terus-terus, tidak ada hari, tidak ada malam, selalu manusia sebenarnya dibawa ku Gusti Allah, tapi manusia tak sadarlah di sini dalam batinnya tak merasa dibawa ku Gusti Allah, tapi yang ada di dalam batin akunya yang merasa berkuasa, akunya yang bisa membawa, aku yang telah datang ke tempat kajian. Itulah manusia masih dalam keadaan tak sadar itu. Sedangkan di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 27 penerusan ayat nukamari. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yanquduna ahdallah min ba'di mitsaqi wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala wa yufsidu fil ardh ulaika humul khasirun. Manusia tak sadar karena manusia sudah dalam keadaan berkarat. Makin lama makin kuat. Biasanya kalau bahasa pagar atau penjara makin lama makin rapuh. Beda ruhaniah ketika orang dalam penjara hawa nafsu, itu adalah manusia makin lama bukan makin berkarat tapi makin tebal dan makin kuat. Itu penjara. Sedangkan lamun tinggal mari masalah contoh-contoh sanepan di alam dunia ieu nu disebutkeun contoh buat ruhaniah
Ketika manusia telah melakukan seperti itu, maka di dalam tubuh manusia ada sifat nafsu yang selalu diangon. Ya, itulah yang selalu jadi angonan urang. Tak tong aneh. Nanti dia kudu kebuka. Angonan dina tubuh urang, apakah nu diangon ku urang teh itu domba? Lamun nafsu, apakah nafsu lawamah nu urang diangon teh? Apakah nafsu yang lain daripada lawamah mutmainah? Lamun wae jalma nu geus meningkat keadaan kajianana, pastina nafsu lawamah itulah domba-domba itu anu dibawa ka dieu dorongan hayang ngaji, dorongan hayang daek salat, dorongan hayang daek sedekah, dorongan hayang berbuat kebaikan. Itulah nafsu lawamah. Nafsu lawamah eta lamun dina hewan, maka itulah contoh domba-domba eta. Berarti domba itu apakah ada di dalam tubuh urang? Justru eta lamun syariat nama pinggireun majelis kandang domba, tah eta domba-domba eta mata domba ku Allah diciptakeunana adalah dina madu-madu surga. Ku ayana tina madu surga diciptakeun nafsu lawamah itu diangon ku urang nu dina tubuh urang. Ketika urang ngalaksanakeun salat, hayang kaitu ka dieu nafsuna eta diangon ku urang, diantep dikoncar, pasti balik deui kana kana. Mata datanglah Idul Adha, datanglah bulan raya Gung, dikurbankanlah. Itu contoh-contohna kurban kudomba. Mata diparentah itu ku Gusti Allah, bila mana urang ngagaduhan secara syariat ngagaduhan domba, maka eta urang kudu ngaluarkeun domba kurbankeun. Ternyata kanyahoan didikeun. Kanyahoan lamun wae jalma ngalaksanakeun masih keneh ngajina betah keneh di dalam syariat, maka anu dikurbankeun ketika melakukan korban domba teu dihayati itu kurban domba, padahal eta ngorbankeun hawa nafsu. Ternyata berbicara inna nafsa di dalam surat la amaratallah bisu. Nafsu itu akan ngabisik. Sanajan tadina nafsu lawamah dibawa ngalaksanakeun kurban, ternyata muncullah di situ kesombongan. Bisi hayang nyaho ayeuna urang dibawa ka dieu ku nafsu lawamah. Ketika dibawa ka dieu, contohkeun deui ku urang supaya kahardi, ngabisik dina hate urang. Datanglah sifat sombong, ujub, takabur, riya, bakal datang hubur yasah,
hubul mahmadah padahal eta dibawa arek ngalaksanakeun ngaji ternyata ngabisik ka urang dina hate bukan besok sekarang. Fatal ngabisikeuna nitah ria, nitah takabur. Nafsu ketika manusia ngalaksanakeun hubur riasa, ngalaksanakeun setiap jalma rek ngalaksanakeun tawasulan, kemanapun dia tawasulan, kemanapun dia berdikir, mata dia pengen baguskan tawasulan, bagus. Ternyata ketika dia melakukan dikir, pengen apa? Di situ pengen urusan dunia itu nafsu. Berhenti terus ngabisik na eta nafsu. Lamun teu dibongkar rahasia na ayeuna nafsu, man arafa nafsu faqad ahraba rabbahu, gak bakalan ketemu. Orang kemanapun dia pergi melakukan tawasul, kemanapun dia melakukan sedekah, apapun dia amal perbuatan, maka itu nafsu ngabisik. Tambah ku bisikan syaitan sok kowe maneh tawasulan, engke keur tawasulan pantengkeun nya kana naon, kana tujuan. Gitu kan? Pantengkeun tujuan ka saha? Tujuan ka Allah. Alus lamun tujuan ka Allah, tapi beda, gak ada itu yang seperti itu. Yang selalu bertengker di dalam batin itu adalah kesenangan. Apalagi ke posisina orang lagi lemah, melihatlah orang ngelaksanakeun tawasulan, muncullah ujian lewat orang lain, Allah nguji terhadap engkau. Tuh orang lain mah tawasulan di sana cepat terkabul, bisnisna lancar, ekonomi na lancar, pemajikan nu tadina mah teu make gelang ayeuna mah make gelang, nu tadina mah motor butut ayeuna mah jadi motor alus, nu tadina mah motor ayeuna mah mobil. Bakal datang, gak bakalan tidak datang dina hati. Bener? Coba gak bakalan loh. Berarti lewat orang lain. Nah, disitulah bekerja batin kita akan mengatakan iya ya, ternyata orang ngalaksanakeun tawasulan selama ieu lain sakedeung ngalaksanakeun tawasulan di MBK di Barokatul Karomah, nu didapat teh ternyata pamajikan kalahkeun teu ecreug, pamajikan minta cerai tiba heula motor masih kene kieu, lain kalah bebeunangan dunia. Nah, di situ mulai berhenti. Tak kayak minggu hareum mah ke aing sabarnya itu. Seperti itu rasain. Memang seperti itu nafsu bakal berkata seperti itu. Nu tadina duduk di korban ketika geus muncul we ngalaksanakeunana, urang datang ayeuna dunia banyak terus ngaluarkeun domba dak ngalaksanakeun kurbana oge, merasa urang bisa terus di aku itu disebutkan setan lebih pintar daripada orang. Sedangkan orang alladzina yaquduna hadallahu min ba'di misyaqi
wa yaqta'una ma amarallah bihi ayyusal. Ketika orang di alam ruh, sedekat ruh perjanjian ke Allah. Sabados perjanjian anu dikuat, alastu birabbikum. Anjeun tahu kepada ka aku, tahu. Naam leres Gusti teh pangeran abdi. Wa yaqta'una ma amarallah. Omong pangeran anjeun mengaku pangeran kepada aku cek Allah cek eta ruh muhun Gusti teh pangeran abdi muhun Tuhan abdi nu nyiptakeun abdi cek ternyata gurudakna ka alam dunia ayeuna Allah dieuweuhkeun diganti ku Tuhan salianti Gusti. Manakah Tuhan salianti Gusti Allah? Tong waka bangsa jin, tong waka bangsa itu gini. Ketika urang sholat, ketika urang ngalaksanakeun kurban, manusianya merasa pengakuan yang bisa kurban itu adalah aku, karena aku sudah kaya, karena aku sering tawasulan, terus didorong doa karena aku. Tah eta wayaqta'una ma amarallah. Omong anjeun janji cek Allah ka kaula, ternyata anjeun teu ngaku Tuhan ka kaula, kalah ngaku Tuhan kana diri sendiri. Salib naon bedana jeung Kristen? Coba naon bedana? Tak sadar. Wayaqta'una ma amarallah. Kalau secara syariat megatkeun kana parentahan Allah, secara jalma ninggalkeun salat, ninggalkeun ngaji, ninggalkeun sedekah, wayaqta'una ma amarallah, secara syariat seperti itu. Tapi kalau secara hakikatnya, masya Allah, engkau itu aku yang punya peran, aku yang punya segala-galanya, tapi engkau itu dusta. Ngaku-ngaku cinta, ngaku-ngaku Tuhan kalau ternyata buktina anjeun bohong. Lamun gak bohong pelebah dinya anti muharramatun ala kulli jahil, ala kulli katib. Anjeun haram hukumna surga diasupan ku jalma tukang bohong. Ngabohong aya secara syariat dina hati pasti ngaku. Lamun ngabohong secara di dalam hati ngabohong, nah pasti kabukan ayeuna. Anjeun teh omong aku Tuhan ka kaula. Kaula teh ditah cukur ngabdi ka kaula. Setiap sholat ngabdi, setiap minum ngabdi, setiap ngaji ngabdi, setiap segala apapun tingkah laku dari mulai pagi sampai sore, dari sore sampai ke pagi selalu mengabdi kepada aku. Kenapa Tuhan menang selain aku? Tersadar. Nah, mata disebut ke domba-domba teh. Diangon kan? Diangon. Tapi lamun diangon dina kebon urang mah domba pelbahdinya sanajan ngadahar sampun ngadahar pareh urang kenal. Tapi lamun diangon eta nafsu domba-domba ayeuna ku urang. Masya Allah. Ieu kekarang domba, contoh domba. Mata
rajin ayeuna urang geus dibukakeun ku Allah babakan hakikat. So cek siangnya kadang-kadang lepas kadang-kadang teu kadang-kadang sadar kadang-kadang teu sadar ngan ku sabab doma inguan bila mana keluar teh balik deui pasti diampihkeun deui cing lamun eta doma dikeluarkeun diangun teu diampihkeun kana jukut baturnya kana pare baturnya pasti ayeuna nafsu urang lamun terus eta domba-domba eta diabun teu ngampih-ngampih di domba kunaon da moal daekeun ngampih da nu boga kanangna geus eueuh tinggal kanang naungkul daun ngampikeun. Nah, lewat para nu ngampikeun rohaniah urang ketika urang ngalaksanakeun domba-domba atau nafsu-nafsu urang keluar terus ayeuna eta nafsu keluar keinginan sesuatu maka penjagana adalah ruh anu aya bertengker di dalam jasad ieu berarti wahai nafsu tong dilatih keluar buru anjeun balik deui cicing anjeun ayeuna rek init ka ditu tapi diurut di tamangan cara namanganana nah itulah tamang tong panyang teuing ka hati-hati ieu ngaji bila mana ayeuna diulur di tamangan terus nah diangon berarti ketika keluar itu nafsu keinginan urusan dunia kerja seperti apapun selalu sadar ka Gusti eta tambang-tambangna domba teh selalu sadar ka Gusti Allah ketika geus jauh oge buru ditarik deui balik eta tambangan bisa panjang bisa pendek nah belenggu ini cerita dulu secara syariat lamun nafsu urang itu adalah domba-domba urang bahasa dicontohkeun pana domba itu teh urang eta domba ku sabab eueuh anu ngurus terus eta nafsu ketika nafsu awas di kebongkar secara syariat keinginan dan keinginan terus ayeuna eta si domba urang nyentuhkeun domba heula terus eta si domba na terus diabur diangon nama terus eta domba si tambang teh panjang suatu saat eta ku ayana tamangna terlalu panjang aya nu motong di tengah-tengah ketika aya nu motong berarti domba lepas lamun geus domba lepas ka itu sagala-gala eta si domba kanu batur ka itu ka dieu oge pasti rakus. Nah, ayeuna di dalam diri urang lamun can sadar manusia tambangna ku urang ngalaksanakeun panjang. Nah, itulah rantai-rantai atau tambang-tambang yang selalu membelit di dalam tubuh kita belenggu dan belenggu rasakeun ku urang ayeuna. Belenggu urang pikiran urang, apakah engkau itu bisa nyampe umur 3 tahun lagi? Pikiran urang terlalu jauh. Itulah pikiran terlalu jauh. Domba-domba tamang mata bila menang karasa ku urang ayeuna ketika urang nyokot motor asa dirate dibarogon, itulah belenggu. Benar biasa keikat.
Saha anu ngarasakeun itu pada pasti ruh. Tah eta. Ayeuna urang hayang mobil nyokot mobil rasakeun ku urang. Cuma kesenanganana anu nikmatna du dirasakeun bila mana urang ngagaduhan mobil. Kusabab dorongan teh eta. Dek boga mobil komo lamun urang mobil menang ngiri di. Lamun can sadar ya, can sadar. Kesenangan rasakeun urang. Satu, pujian dari orang lain. Alhamdulillah. Kedua, ketika orang aya undangan, nah hati nongkrong naon? Ya pastilah bangga. Sanajan batur muji ka urang dengan pujian yang sangat bagus, tapi nu ngarasakeun di talian saha? Batur atau urang? Kemampuan orang cok ayeuna sabulan berapa, tapi ternyata kemampuan orang misalkan cuma ukur misalkan 3 juta, bahasan sedeken setoran mobil 3 juta. Duit 3 juta itu adalah dipakai tali. Karena sudah ya pastilah. Gak bakalan tidak kan? Ini berbicara anu harus berpikir, yaitu adalah ruhani. Apakah boleh tidak seperti itu orang punya mobil? Siapa yang melarang? Gak ada yang melarang punya mobil, gak ada yang melarang punya rumah, gak ada yang melarang punya mobil 2 dan 3, gak ada. Silahkan perbanyak mobilmu, ngan hati-hati belenggumu, jangan sampai terlalu ruh diikat oleh dunia. Lamun urang geus karasa diikat oleh dunia, karasa diri urang mata kapangilah geus hutang kesana kemari. Idza zulzilatil ardu pasti wah digunyang gaji, diguncang pasti, gak bakalan tidak. Berarti hirup mah ngeunah mall ngeunah kene sare sana lamun keur sare mah teh loba pamikiran anu rek mikiran teh lamun keur sare mah teu boga pikiran urang isuk hudang deui, hudang di kuburan atanapi hudang ayeuna masih kene di imah teu kapikiran eta geus teu kapikiran. Sanajan eta ruh jismaniyana dikeluarkan ku Gusti Allah, ditahan ku Gusti Allah. Masya Allah. Hati gitu kena sare. Ngan rasakan itu sare kebanyakan sare kada sira pasti dungdeng. Satu. Disebut dungdeng. Nah, lamun secara syariat pamajikan dan anak, lamun secara hakikat Allah negur. Nah, Arisia berangkat pan aing mawana oge. Tuh hamba aku nu ditugaskeun ku maneh ke pamajikan, nu ku maneh di alam manfaat dipake ngecerit ku maneh tuh tugas. Ini itu. Tak domba-domba itu Masya Allah rantai ayeuna urang berpikir jelema ngalaksanakeun moal ka ayeuna ibadah teh geus umur 60 tahun panjang-panjang teuing domba teh tamang teh ayeuna manfaatkeun teuing nepi ka isukan teuing moal. Ketika urang neangan rezeki, neangan duit lain dina hate posisina teh ada kesempatan
dimanfaatkan ayeuna urang keur neangan duit ku sabab malas ngelengaskeun itu dimanfaatkan karena umur urang keur disempatkeun dibere keneh ku Gusti Allah. Itu domba-domba insyaallah. Tong aneh urang misalkan ieu secara syariat teu bisa kurban. Tong aneh. Kenapa orang kaya bisa kurban gede? Kenapa artis kurban? Karena artis itu domba-domba nanti angona kaitu kadieu itulah matak eta domba na gede gak mau kalau hawa nafsu kurban ku domba leutik gak mau tuh sok rasakeun kurang lamun jelema dorongan hawa lamun kurang kurban ku domba leutik nafsu bakal ngabisi. Ketika daging domba dibelem bau beleumna kalahkeun hangit lain seungit ayeuna sate tapi kalah seungitna kalah hangit kunaon domba begang kana hate kumaha nafsu ngabisi tidak ada kepuasan gitu kan nyata kan. Yastami'unal qaul jelema nu daek ngadengikeun kitu nya tadi disebutkeun orang yang dikehendaki itu disebutkeun susah. Sok anu geus kurban kitu ka dieu kari-kari dibabu ka anu ge linu da atuh. Sugan mah kudu kanyut dihampelas we. Da pasti linu ngadengikeun lagi. Borok mah ternyata matak mau ngaji eureunkeun ngaji sadeden geus. Tolak pengajian. Rek di mana bisa ke akhirat. Rek di mana bisa balik anu ngabimbing dan ditolak. So. Gak bakalan. Anu nyaho jalan ditolak atau anu dikehendaki ku Allah nah ditolak rek di mana bisa balik mata yakin itu nafsu ngabisi nah di dalam tubuh ini masya Allah hei su lamun dia mah geus nyaho kana nafsu palebah dinya insyaallah tadi ma amarallah bi ayyusala wa yufsidu nafila. Kalau secara syariat jelema nu ngaruksak bumi. Jelema nu ngaruksak bumi model di Kalimantan dibakar secara syariat. Kalau secara hakiki nu ngaruksak bumi naon ieu manusia boga badan diruksak. Ada nu kamari teh gambar-gambarna, hewan-hewanna, terus ayeuna hewanna diikuti. Masya Allah, macan, mau, orai, genderuwo, sagala nu aya dina awak urang itu pake ngaruksak bumi itu karena bumi diruksak. Masya Allah Rabbuna Karim. Ulaika humul khasirun. Rugi manusia di sini. Nah, contohna ayeuna bangsa jin anu di alam kegaiban. Anu sok loba narareangan jelema panasaran hayang ningali jin. Anu jadi ningali itu itulah contoh-contohna anu aya dina tubuh urang. Apakah? Berarti dina bumi syariat tidak kelihatan, tidak. So, jin kelihatan enggak.
Genderuwo kelihatan gak? Kuntilanak kelihatan gak? Orai siluman kelihatan gak? Tidak. Tidak semuanya gaib. Tapi kalau sudah dibuka oleh Allah, disinilah kelihatan. Wahai para jamaah, berarti apakah di dalam tubuh orang ada ular? Apakah dalam tubuh kita ada macan? Apakah dalam tubuh kita ada maung? Apakah dalam tubuh kita ada ular? Apakah dalam tubuh kita ada siluman-siluman itu? Ketika ada, keluarlah dijadikan contoh di alam kegaiban itu. Tapi manusia tak sadar. Di alam kasar lamun manusia di dalam tubuh urang geus mulai kelihatan tentang keilmuan anu ngajadikeun kemunculan dalam tubuh urang geus kanyahoan. Secara hakiki geusnya nah Allah berkehendak maneh hayang ningali genderuwo tuh dikehendaki, maneh hayang ningali pocong tuh dikehendaki. Pasti ayeuna urang can bisa ningali secara fisik tidak, tapi ternyata dina diri urang geus bisa ningali iblis, geus bisa ningali setan, geus bisa ningali jin. Siapa yang melihatnya itu adalah ruh. Ketika manusia ada pengakuan di dalam batin yang sombong, telah mengikuti keegoan, itulah iblis. Yang iblis ini yang mana? Tapi gak kelihatan. Eta iblis mana itu? Jangan dilihat oleh mata. Kalau mata basirah tidak kelihatan, kalau mata ruh akan mengaku aing berarti dong. Karena inna syaitana lakum aduwwum, musuh yang nyata itu. Kalau dina diri urang ada pengakuan langsung dilemparkan. Apakah mau rek ngaku terus-terus jadi iblis? Sombong jadi iblis pasti tanuka. Contoh nak deui ayeuna iblis di alam gaib. Kenapa lamun ke urang papanggih engke suatu saat dinasibkeun ku Allah bisa ketemu di alam naon? Di alam hutan atau di alam gaib, ketemu jeung hewan-hewan anu berbentukna jelema tanukan. Buka. Mana sebenarnya nama iblis? Bila mana manusia keur ngaji kitu kieu rasa diri rasa urang muncul keegoana, itulah tanduk-tanduk eta sebenarnya. Eta tanduk-tanduk bakal ngagadil tak musuh babakan ilmu hakikat. Ini adalah pasti ahli-ahli kitab, ahli ngaji. Bila mana kesinggung bakal muncul rancung jelina keluar tegak. Wow, eta kah cek diri meninggal dia. Ayeuna lamun para ustad ngadengi ngaji palebah dia nerangkeun babakan ini terus ngacu secara dohiran. Oh, ceri bisa ngagadil itulah tanduk. Iya babakan tanduk dan disebutkan iblis dah. Bila mana ayeuna ngalaksanakeun ngaji babakan hakikat ma'rifat, terus ayeuna gudal gadil kabatur, terus dina hatena merasa aku yang ma'rifat, merasa aku yang sudah bertorikoh, disitulah gudal gadil ka manusia.
itulah iblis yang bertanduk. Nah, iya ngaji. Karena ngaji budakan dia sebenarnya. Lamun nyinggung karena perasaan Irman, kasinggung aing aduh kakait ku tanuk, kakait di ieu ngomong ieu. Ngomong ieu. Seandainya merasa karena sudah bermarifat, karena sudah tahu itu, ini bakal jadi iblis di alam kegaiban anu tanukan. Saha ieu teh? Oh, Ustaz Deden bakal seperti itu. Karena boga sihung eta gudagan iblis teh eta cuy. Bukan siapa. Subhanallah. Bakal gagah didinya. Dipakai sorban. Tapi sorban ayat tanduk. Bisi hayang nyahot ningali iblis nu tanukan. Hayang nyahot teh. Bisa nyahot. Astagfirullah. Disebutkan. Nah, iya. Ketika di dalam hati mengatakan aku yang sudah tahu, karena kuda agak dia ngaji, sadar dirinya, tersadar, benar disebutkan iblis ma'rifat, sayyidul ma'rifat. Iblis itu sayyidul ayat, sayyidul tauhid, raja tauhid, raja ma'rifat. Sayyidul Soleh, Raja Soleh. Padahal tersadar iblisnya bayangannya nu ditiangan teh belis-belis pada sia. Wantun ya Allah. Kalau Allah itu wantun, pasti nak berbicara sebesar apapun. Tak lamun kuda gadil komo lamun kuda gadil keur ka awewe mungeun dak mungeun digadil atuh mungeun digadil saha nu hayang digadil komo tandukna seukeut mah urang seandainya jadi tukang ngarukiah ayeuna terus ayeuna urang dikehendaki ku Si Allah, hati-hati di dalam ketika kita merenung kepada Allah. Kita selalu aktif la haula wala quwata illa billah. Ketika orang merasa di dalam hati orang terus bisa ngelmuan ke pasien orang, nya eleh atuh bangsa jin dilawan ku setan. Ku iblis. Ayeuna iblis arek ngalawan bangsa jin. Ayeuna nu dina pasien mah masih kena jin was-was, nya eleh atuh ku setan ku iblis mah. Dah raja, coba masih eleh loh. Tersadar. Jami yang dikehendaki Allah itu jami wantun kerasa digadil kelaku. Tahu gak para jamaah ketika orang digadil? Nah, tahu gak? Yang tahu hanya diri. Lamun daek kalaksanakeun digadil kan ayeuna lamun yang berbicara yang merasa berbisa, inilah daek moal digadil ku iblis. Daga bakalan. Namun masih kene di alam kegaiban
masih keneh can aya tanuk masih keneh karang ngancung ceuli kawas cileun naon kawas ceuli setan bingung dah tuh mun ngaji para ustaz di dieu pasti eta ceulina ngancung perih teh digadiel teh kesinggung teh perasaan teh perih lamun jalma ningalina kana kemakhlukanana pasti perih ngaji kasinggung pasti perih sagalanya pasti perih nyeri pasti ku ayana perih ngaji kasinggung minggu hari mah punten moal ngiringan ngaos kamargi abdi mah teu raos isin ku saderek tatangi gigireun abdi ngalaksanakeun keur ngaji nerangkeun ustad bab ieu batur teh naringali ka abdi isin abdi punten moal ngiringan gitu loh. Tapi lamun ningali kana hakiki ruhaniyahna ayeuna tong yang lain kita yang selama ini terus dicocok ningali karena syariat berarti ini yang cocok nah ini yang berbicara dede ternyata kalau melihat nah hakikat nggak bakalan sakit karena digadilna ku Gusti Allah karena disigungna ku Gusti tak lamun rek ngaji masuk ka dieu dah ngalaksanakeun uluk salam tong ningali syariat ayeuna mending keneh ngaktifkeun ruhani lamun ngaktifkeun syariat ketika kasinggung gak bakalan narima enggak. Nah kusabab Allah ngalaksanakeun bikin wakil wa wakil ayeuna di mana wa wakil di alam dunia wa id qala urang baca wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lam qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa idh qala sing ingat berarti ruh ketika Rabbuka Allah berbicara lil malaikati buat para malaikat inni ja'ilu fil ardi khalifah aku yang telah menjadikan bumi ini sebagai khalifah berbicara qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha para malaikat lawan secara syariat kayak artikan secara syariat karena Al-Quran ini adalah syariat berarti harus ada arti daripada syariatnya dulu baru kalau sudah aktif secara syariat akan muncullah adalah hakikat Al-Quranul Qadim. Cek malaikat ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Kenapa Gusti pangna ngajadikeun ayeuna makhluk nu sok ngaruksak di alam dunia nu sok rajan saring bunuh. Wa nahnu nusabbihu wa nahnu senyana aku nusabbihu bertasbih kalayan muji kalayan ngabersihkeun kepada Tuhan. Qala ini a'lam wahai para malaikat senyana anjeun tidak tahu aku yang tahu. Nah itu diceritakeun Al-Quran pangna naon kaula cek Allah nyiptakeun wawakil itu adalah Adam. Nabi Adam alaihi salam. Kaula nyen wawakil di dunia secara syariat. Kaula nyen wawakil di dunia
Kaula pangna nyen wawakil di alam dunia karena kaula ayeuna titah ngurus dunia, titah ngurus pare, titah ngurus makhluk-makhluk secara syariat ini ceritanya. Titah ngurus dunia karena urusan dunia diurus ku manusia, itu adalah contohna Adam. Titah ngurus alam dunia yang diurus matak ayeuna nyeun ayeuna bangunan ku Adam, nyeun imah ku makhluk, sawah diurus ku makhluk. Nah, ieu ilmu syariat teh. Ini kebukaan rahasia ayat ini. Surat Al-Baqarah, surat sapi adalah diri ini. Terus Allah nyiptakeun ayeuna sagala urus dunia kumaraneh. Ada urus mata titip surga di ka alam dunia ke urus diurus. Mobil nyen mobil, motor nyen motor, HP nyen HP, terus urus diurus kabeh ku makhluk. Cara saya pasti ada makhluk. Arek orang luar negeri, Cina, Amerika, Indonesia pasti makhluk. Pasti sebut titah ngurus dunia. Karena ada ulama berbicara hayatul dunia birru, hayatul bil ilmi, hayatul dunia binas, hayatul nas birru, hayatul ruh bil ilmi, hayatul ilmi bil amal, hayatul amal bil amal, hayatul amal bil ikhlas, hayatul ikhlas bil istiqomah. Dunia bisa nangtung ia adalah ku manusia, manusia bisa nangtung ruh, ruh bisa nangtung ku ilmu, ilmu bisa manfaat ku amal, amal bisa manfaat ku ikhlas, ikhlas supaya hidup ku istiqomah. Titah diurus, pemajikan urus, anak urus, tetangga urus, titah diurus ku Allah. Itu khalifah. Cerita syariat Nabi Adam di keluarga tidak ngurus dunia. Cerita hakikat kumaha. Cerita hakikat Allah nyeun wawakil makhluk. Wawakil karena yang ini yang selalu bertengker di dalam batin, lamun dina arti bismillah mah atas nama Allah. Ieu ge urang atas nama Allah. Wawakil ti Allah berarti ini lewat mulut. Wawakil supaya nyampaikan. Sebenarnya mah berarti urang makhluk itu la haula wala quwata illa billah, teu daya teu upaya. Makhluk berarti hanya Gusti Allah. Mata disinilah keluar lewat wawakil itu khalifah Allah bertajalli di dalam tubuh kita ini, di dalam tubuh ini. Ternyata yang selalu berperan itu hanya Allah. Kalau sudah hanya Allah semuanya, nah di sini yang bertajalli semuanya Allah. Nama Deden ada enggak di situ? Nah, kalau semuanya Allah, itulah dari alam semesta beserta isi-isinya ini alam dunia.
itu adalah yang selalu berperan tiada lain hanya Allah. Itulah Allah. Wujud ada berapakah itu? Satu. Ya, sedikit-sedikit ngaji teh makin muka untuk mengahadkan Allah. Kadang-kadang sok bingung. Jalmi lamun candai taholi, candai taholi. Aina ada yang menyatakan can taholi jalmi. Can taholi can menyepikan diri di dalam hati. Lamun cara eta mah can khalwat. Gak bakalan bisa untuk menyebutkan ahadnya Allah. Enggak. Kenapa? Can bisa rek nyebut Allah itu satu ruhanian. Kalau mulut mah bisa Allah itu ahad. Karena sok Allah itu ada berapa? Ada satu, coba tangan. Bingung. Udah pasti bingung. Nah kudu kumaha atuh carana hayang ngalaksanakeun hayang mengetahui tentang masalah keahadannya Allah. Kita harus ayeuna napi isbat. Napi ditidakadakan. Lo bahasa hikam takhli sepikan. Kalau bahasa dikir khawa tidak adakanlah dirimu. Kalau secara melaksanakan sholat isya, sholat maghrib, subuh, esakanlah. Lamun masih kene aya can dinapikeun, can ditaholikeun, atau can diisirul asrorkeun, maka di situ masih bertengker nama herla. Gak bakalan bisa ketemu sama Mas bertengker. Nah, karena disebutkan bertengker tadi disebut apa? Harus khawat 40 poin. Baca Al-Quran. Astagfirullah. Dina surat Al-Baqarah ayat 52. Bismillahirrahmanirrahim. 22 Wa idwa adna Musa 40 lailatan summa takhadatumul ijla min ba'di wa antum dhalimun. Wa id wa'adna, sing ingat waktu perjanjian. Kami berjanji Musa kang Nabi Musa, waktu kami manggil ke Nabi Musa ke Gunung Tur, arba'ina lailata. Awas di sini kabukanya. Setelah halwa. 40 poe 40 peti. Itulah halwa. 40 poe 40 peti summa takhottumul ijla min ba'dihi wa antum dhalimun. Ketika Nabi Musa, contoh Nabi Musa adalah bila mana ada di dalam tubuh itu manusia, hartina Musa yang dikeresakeun Allah, ruhaniyah yang dikeresakeun ku Gusti Allah, daek ngalaksanakeun kholwat. Contoh nak dicontohkan ayeuna urang daek kholwat, dicontohkan ka Nabi Musa. Nabi Musa itu dikehendaki dipanggil ku Gusti Allah 40 poe. Ternyata 40 poe Nabi Musa ke sana melakukan di Gunung Tursin. Ketika sudah melakukan ke Gunung Tursin, ternyata kembali. Ternyata kaum Nabi Musa nyembah kana anak sapi.
Ternyata kaum Kangjeng Nabi Musa nyembahkan anak sapi. Disitulah anak rabbukum wa rabbukumul ala. Kaula teh pangeran anjeun nu leuwih kuat. Anak sapi berbicara, itu hei para jamaah pahami di sini. Itu adalah contoh. Ruhaniyahna ayeuna lamun dicontohkeun anak ngalaksanakeun jalma ngalaksanakeun khalwat selama 40 poe 40 peuting. Ketika sesudah khalwat di situ kita maka sudah khalwat, disitulah di dalam batin merasa aku yang melakukan khalwat. Itulah patakuna namina dolim. Manakah orang menyembah anak sapi? Inilah tubuh-tubuh ini yang sebenarnya kalau di sisi Allah dicontoh-contohkeun teh adalah sapi. Tah eta teh kaum Nabi Musa, padahal urang ge ruhaniyah yang dikeresakeun daek ngalaksanakeun khalwat. Ketika geus beres khalwat atanapi can beres diri urang bisa khalwat. Dolim. Dipanggil ku aku palebah geus kembali beres khalwatna. Geus beres khalwat, geus urang mah alhamdulillah geus beres khalwat. Ruhaniyahna aktif palebah dinya. Berarti didinya nyembah ke anak sapi. Sapi itu contoh nak wungkul syariat, padahal nih diri kita ini sapi-sapi. Mantakna Al-Quran surat Al-Baqarah ayat-ayat sapi. Mantak ayat-ayat sapi adalah kurban. Kabongga nafsu-nafsu anu tujuh selama ini kita dikorbankan, termasuk ayeuna nu isi nafsu ieu anu berbentukna masih keneh paece, tapi di jerona nafsu anu tujuh eta kudu dikorbankeun. Hei sapi badag. Yo makalah makin sapina sapi naon cenah korbana.